iya teh acara naon teh ieu? Bajar naon ieu teh? Kita bersama. Oh. Teh acara ngabuburit. Di raha para pedagang tua. Pasti lu dinten sampai raya teh sampai lasna takbir lah takbir oh teh ieu teman-teman jadi tah jadi itu adalah teman bukan teman pelanggan customer terbaik ya udah kamari pepanginya teh ya seuh lain-lain kalem teh. Nah, teteh asli orang mana teh? Orangnya kampungnya Bray. Bray. Tah, ku aya na acara ieu. Kumaha cek teteh ieu penempat teteh ku aya acara ieu teh? Ya. Bukan ning aya artis teh. Namanya si Pepi. Lumayan lah, ngahibur. Ngahibur. Tiap hari ka dieu teh. Tah, ayeuna bade naon ka dieu teteh teh? Aduh. Jajan naon ieu teh? Jus alpukat. Sok bade ka dieu dongkap. Sabaraha sak ieu teh? 6.000. Di mana ieu? Di ujung. Teh hatur nuhun atunya. Selamat ngabuburit. Sok anu bade dongkap ka dieu we. Acarang kam acarangku. Acarangku. Heeh, eta kandang. Kandang. Iya. Hatur nuhun. Hari ini teh acara naon teh? Bajar Ramadan. Bajar Ramadan. Tos sabar dinten? Atas aya 5 dinten. Tos 5 dinten sampai iraha? Perekonomian masyarakat desa. Sampai pada lebaran. Oh, sampai tamat. Oh, iya acara naon itu teh? Iya dimsum. Oh, dimsum. Dimsum teh naon? Bahasa tahu. Bahasa Sunda nama siomay berarti. Tak iya naon ieu? Kita tos mateng. Wah, can mateng. Ari abi kumaha ngamamna ieu? Ieu kita can mateng ieu teh. Oh iya atos. Oh gitu. Teh kek kadirinya. Terhuun. Ikum bu, punten. Hari ieu teh icala naon bu? Icala naon ieu teh? Oh kolak, ieu makanan tradisionalnya. Naon ieu teh? Macam-macam kolak. Pami ieu naon ieu? Candil. Pami ieu? Sumsum. Sadayana sa 5.000. Oh, ibu asli ti dieu? Di. Oh Cikris. Bu hatur nuhun ya, punten ngawagel waktosna. Mudah-mudahan cing laris, cing lancar. Kek ka dieu deui beuriling lah. Bu mangga nuhun. Sana kita ngurali. Lebih balik ke depan. Artinya nasib. Bocahnya coblat. Terima sama coblat. Benar, benar biasa. Saya lanjutnya ya, Nay. Saya. Selanjutnya, iya acara mual terselenggara Indonesia. Baso. Oh, tapi dikeringnya kayaknya. Bukan tuh dicayan. Kurang kirain di masa. Sabar rasa kieu, Bu. Sabar rasa. Kurang kirain urang. Urang tenang itu kita urang warung. Mana? Oh, 8.500. Pemiye naon? Zoom. Zoom. Biasa. Apa waktu dapat? Bu, nuhun, Bu. Ya.